Iya Neng lah. Sok lah. Enaknya di kebon kieu mah tos damel langsung emam. Heeh Neng cicing Neng duh. Aduh. Aduh ya tutut Neng. Muhun ah. Alhamdulillah Neng sok rajin pisan sok masak tutut. Ya Allah ya Robi karesep Neng karesep ah Neng tutut. Nya. Alhamdulillah. Tuh ya Allah, aralung ya kitu Robi. nage ngahaja kanggo. Oh, sok ah bismillah bismillahirrahmanirrahim. Lapar. Astagfirullahaladzim Neng naon eta? Heeh ah. Iya jalan. Euy. Aya wae nya ah. Jigana mah Neng urang tadi ini teh geus pangeulan isuk keneh ka kebon jigana ngentra urang keur dahar Neng. Duh aing. Ih, euy mah jeung tutut euy resep tutut mah. Heeh mah sok atuh milu kabuk bareng. Nah, euy tutut mang. Mana bedul tutut. Nih mah euy, kabulan mau cai teu? Neng mau cai teu? Asa poho. Mang teu mau cai. Aing nuhun atuh nya aing hayang nginum ye. Oh, jeung atuh. Aneh ieu eta jelema bisa aya dina luhur tangka kumaha nya bari jangkung geuran. Duka atuh ah. Oh itu lumpang labas ka tonggoh. Oh, bari kabuhulan nya. Kabuhulan Neng. Cocok kamu orang mah moal cai mah nya. Heeh. Enaknya seger tengah poe dia ngabasonya. Neng mah nu badak. Bae Neng mah gendut. Nya di. Pas euy ngan euy. Keur baraso tuh euy kebeneran meureun. Ngabaso tengah poe kieu mah mantap ngan pada euy ya dengan dua euy. Kok eta ayam mah kresek? Ieu mah hampura jang budak ieu mah. Nah, heeh. Atuh budak mangke meuli deui milaraan uing nya kumeta puing di dieu. Nya ieu atuh lah bayar lah, bayar atuh. Ya atuh piringna. Tah kitu euy. Sakalian atuh bi jeung sanguna, abi mah hayang sanguna geus leubeut. Aduh, ada si Amang nya basona nya sanguna kieu lah atuh dagoan. Dahar heula atuh ieu mah euy. Abi ngobrol mana lagi? Sila Pak Haji Ismail lagi Pak Haji kacep itu teh. Pak Haji sih dari di mana Pak Haji? Amang Pak Haji. Alhamdulillah tas diri itu tas neangan landai tapi temenan. Mana sih Pak Haji mah euy? Jang tah aya ieu tah. Jadi tah. Pisang. Pisang kok, jang. Oh, pisang Pak Haji. Oh, beneran atuh Pak Haji euy. Enak saya beneran dah. Oh, mohon Pak Haji. Ini Pak Haji liran dia. Lumayan lah enggak. Ayam mah 10 menit mah. Enak Pak Haji anak sok, sok, sok. Raos emang deh. Oh, gitu ya, enak Pak Haji. Dikapeak ieu ya pisang masya Allah teuing.